Ai percaya mah ka urang, kan kamu kira teu percaya mah ulah moal dibejaakeun buat lagi. Ngan langsung didinya percaya kan dia Dimandian ku eueuh. moal. Moal dimanian ku eueuh ku dieu mah. Dek dipangurapkeun payung mah behiu. Urang payung. Bisa ngomong. Abdi mah makan atuh teu ieu cukup we Tapi ya. kabejaan sawut telat nu asep teh Saya teh pan beuting teh bari yang saya teh bari ngarasa teh jago dari sasare. Nih terus baha ini 2 jam saparapan. Bari ngakuler ieu meureun terakhir bener. Ngagrelok bener ai pas. Kesada alarm jam 10.10. Mau budak belum bilang wae di. Ah, sekaluargane ini barudak. Alah. Biasa orang dari nulah didengikeun mah miskat pipi. Terus si jadi teh naon eta teh anu saya mah nu Wahabi teh. oh eta mah sebut. Tapi saya resep di cemesana mah UKB si Wahabi kayak makan UKB Miskat TV Adi Hidayat, Uwas, Gus Baha, terus saya teh anu di Madura teh hiji teh anu nentang akhir nentang anu ka Said Abdul teh ngalam pengisi aja teh Idris berapa Idris ya. siapa namanya wah benar benar jadi boga ondasi itu kan udah kumaha lamun dibere ku nu ti urangnya ikan nyahoeunnya nyahoeun kayak dikirimkeun ku dieu ge mangan dek dihanap dek ditulisan di handap teh manawi aya anu gaduh referensi langkung ti ieu Nanti kadekeun teh. Nah ayo. Bisa ge dicoba dicairkan di warga ngan sabi omong. engke ku dieu manawi aya anu gaduh referensi kanggo Langkung ti bahan ieu. keilmuan Ke saya mah jarang rempe itu teh di grup saya mah. Jadi ada mah teu ngomong di Suntis, teu ngomong di posok saya ngasere-serekeun jebret we. Ke saya teh dibere ceramah nu eta. Dibongkar eta. Lep haru. Terus saya si eta mah anu di grup itu teh di grup nolak kumaha atuh di grup datang aja lah eta IKIP Bandungnya UPI, grup UPI dosen unggul teh. Si Ujang Komarudin anu jeung eta teh jeung si Agus Maulana nu eta teh santar teh eta. Asupkeun deui ku saya teh. Kagarapak deui ari si Ujang saya sangat setuju. Si Ujang Komarudin. Aduh. nah beda eta mah ditabayunkeun nolak kabeh ari cek incuna betul abah teh pengamalan teh seperti itu persis di nu pikir eta cek incuna teh kumaha apa tapi anger teh ngaku we Moal dari tadi. Mantap saya Kan mah suku karena sejarah. munda teh eta pasti. Jadi Sejarah beneran. sejarah di baheula tak kalimat sumung bukun unjul paku melayat dulu teh Diterima. eta teh Gus Baha dibahas wah sangat resep Ya menjelma geus teu nerima tadi. jadi wawasan ketika Gus Baha kita sih bangsa ku profesor incuna amalan teh kitu. manehna mah Ya aja amalan teh kitu tapi teu nerima. saya mah saya baheula nyarita kieu ya. Gitu. Wahabi teh asup ka Indonesia mebes ka Muhammadiyah. Matak di Muhammadiyah kan aya dua rupanya. Mebes ka Muhammadiyah. Ya. Lamun Muhammadiyah berpegang teguh ka Kiai Muhammad Ahmad Dahlan. Da persis NU atuh. Mal ieu. Haji Husain pernah ngapa ka urang keur ngobrol ki asa di dieu asa Pak Haji Husain teh kan ti Saudi teh Pak Haji teh umpat ka Indonesia teh dibuburak baheula teh ku Wahabi hari ayeuna karuturkeun Wahabi teh sukses eta Pak Haji teh ka urang urang Arab baheula kalabur ka Asia teh udah ku Wahabi sejarah teh seperti Exodus Ya enggak, ya Husain mah Arabna Arab Hadrot atuh. Yaman sekitar Jazirah Arab itu. memang dulu teh sebenarnya mau meninggal di sejarah nu susah asup agama Islam teh urang zaman tapi setelah masuk kana agama Islam kan zaman leuwih kararuat gitu
Hese diajak ke Rasul orang Yaman teh. Pokoknya mas saya masih belum kembali Ke Jakarta, masuk ke Jakarta mah Wahabi teh jam dulu Al-Irsyad sama Haji. penting apa? Al-Irsyad. Al-Irsyad Jakarta mah gitu. Ini Al-Irsyad. Dan sebenarnya malah mun ditaliti ku abinya ditinggal ku abi dina ayat-ayat Quran. Sanggeus kadienakeun loba maca tafsir rupa-rupa tafsir dibaca. Jadi di mutolaah ayat-ayat anu berat itu sebetulnya bukan ditujukan ke umat Islam sebenarnya mah. Model sumum bukmun umyum faum layar jiwan teh kaya itu teh jeung Nasrani. Gitu. Di intina masa kitu we. Yahudi jeung Nasrani ngan kusabab kadienakeun tas setelah kadienakeun jadi seolah-olah eta teh ku mereka itu dipakai meupeuk ke umat Islam teh gitu. Nu goreng ke umat Islam we. Gitu. Padahal anu sumum bukmun umyum teh dirinya teh Yahudi sebenarnya mah jeung Nasrani. Iya, kan itu termasuk kaum munafik. Bukan kamu termasuk orang munafikun. Ya kan munafikun lebih bahaya. Ya udah jelas. Bahaya. Munafikun itu jelas hiji jeung urang saimah salina Berani merubah hukum Allah. Lain Munafik. Si cerdas mun bahasa Sundana gitu ya. Si cerdas pakai campur bahasa Jawa kan. Alhamdulillah saya mengerti lah bahasa Jawa. kaset. Dan itu cerdas sama orang Islam teh. Cing, nggak mau ngerti bahasa Jawa ya artikeun. Ilajul hasapati manjingkeun hasapa ing dalem loket kodek kang enak rasanya. Rasane we. Enak rasane wes. Kabur ya. Wes Kabur yang ini. Dia ge paham saat saya teh mah pasal sabab nalika naik tina sapinah teh baheula teh tina sapinah naik kana Sulam Taufik nyata tina Sulam Taufik mah geus mimiti ku aki teh make bahasa Jawa kan Jawa Cirebon gitu. Jawa Cirebon jadi masih kena nyampur aya bahasa Indonesia aya bahasa Sundana. Iku sopo wong ararapa lah gitu. Iku. Tapi ngena mana pasal suci Betawi iki iku lah. Tahu iki ku pasal suci. Hari saya mah Malogatna ge babari teh iku mah daya kode. Rujuk. Wilayah pasal Betawi itu pasal pertelakan ngan anu jadi permasalahan loba baheula teh kitab teh diaki teh di dieu teh kurang teh dipilihan dibawa ka dieu teh nu eueuh sireuman mah da horea macan wae sireuman banyak sireuman kan awal perasaan da hampir rata kitab teh atau hampir kabeh raraca basa sireuman di karituan ka handap pakai logat dah. logat coba nu cangkang teh ku kulit teh nya Kami Jawa kan bahasa Jawa itu dina pergaulan sehari-hari anu paling kenangan ngaji di dieu mah ajarnya di Jakarta keur ngaji di sekolah itu hampir 80% orang Jawa sawarena orang Padang jadi 80% bisa bahasa Jawa bukan dua kamu orang Jawa gitu pan era datang itu orang dianggap kambing songe dipelajari loba kenangan diajar sapinah mah Iya malin anu saya. keur ngaji Bandungan yang ngajajar kan ka ditu Iya anu saya. Orang geus beres sapasal Kan ada di dunia. Orang kudu dibeutkeun. bisa kudu dileunteun mah ieu mah rokok apa ieu korek mah geus beres sapasal teh sok dititah maca panari ngaji Bandungan teh urang teh Dina kopea teh katiwi kan. saya mau ngelakuin ada kalau kesehatan ai ngaji atuh geus peuting teh nya jam 8 teh kan ngasihkeun ngaji boleh ke jam 11 saya ngomong mun subuh urang ngaji Bandungan teh geus narunutan urang mah da gigireun atuh pan aki di dieu urang mah goler di dieu kadang-kadang kitab teh di kieu salamar dicopot tinggal di bari minal tara ditita pasti Agus baru di ujung nu setelah gerak Agus baca jadi geus kadeueuyan goro lewat maca eta waman saka pada buka teh pasti waman saka jeung sin sajama anu nong sejama buya yang ya keur teh sarereas habis kabeh kan Wahabi macam naon-naon
hari ini masih gitu-gituan saja. Aduh, ngomong ke Yaya ya. Yes, ya. Jadi memang tadi bahasa di agama itu pakai alat kepentingan politik, kepentingan banyak orang itu jadi salah. Saya mah nanti ke resep teh ke materi di YouTube teh Gus Baha jeung Adi Hidayat. UAS enak serada di itu nah heula ku saya teh UAS teh. Jawab jarang dimunculna nama. Ketika muncul oke materinya itu saja. Gitu. Tapi ketika Gus Baha, ketika Adi Hidayat, Kajiannya banyak nih. Pokoknya video pun nanti 2 jam apa-apa. Jam 70 menit saya hari resepna ka Adi Hidayat. Merewe Kita bisa pilih keluar nggak suka. jadi yang manehna teh ngabilang-bilang. Jadi lamun kasarna kieu kami jadi lamun urang mah detil lah bahasna teh Hidayat. detil. Jadi lamun mau bilang kuno tidak ada, Adi Hidayat. ya. Ini hadis padahal mana lagi kan kesana mah bukan orang kita sebenarnya mah. Ya kan kita tahu dia itu tapi dia bisa menjelaskan itu. Pintar sama ada Hidayat ada TDA. Pinter. Hebat. Tidak. Jadi Adi Hidayat mah aya naon lamun di urang mana istilahnya Libya, ini dia jebolan Libya. aya naon eta teh Tapi anu teu biasa teh Gus Haji, paham habak-habak. aya hawarikul adat keur sakolana di dieu. Kan saya nanya ka babaturanana anu sarua di DA, anu sarua di DA saangkatan aya sakantor aya. Kumaha cen eta bageula Adi Hidayat keur. Jadi salila monok di DA teu pernah sare di Kobong. Sapopoe di masjid we. Ka Kobong teh ngan saukur mani ngaganti baju di masjid. Da ulina ngan saukur aja Quran. Terus dari kenal manehna teu fanatis ka urang nya. Sana jeung manehna tahu kita teh. Mau ditinggal di latar belakangnya silsilah awalnya udah bukan orang itu. Kalau mah ada orang-orang kene, orang Banten mah udah kabeh ge Serang bangsa orang gitu. Orang Banten sih mana Serang Lebak kan? Orang Serang. Oh Serang. Orang Serangan gede di Tangerang ya. Turunan silsilahna masih kena sarua jeung urang. Iya. Jadi mau bisa manehna ngeuleulan ka Sultan Agung Tirtayasa jelas. komo ku Kiai Haji Uci kayaknya eta resep bae bahasa Sunda. Bahasa Sunda Kiai Haji Uci mah Geus ningali di dinya Gus Baha nerangkeun Prabu Siliwangi. Tentang kerajaan lagi. Ngabahas Hasim As'ari jeung Ahmad Dahlan. Tim mimiti sakola do berele sanadna ka dieu turunan teu dieu kada kabeh geus sarua ka luhurna mah di manehna dibongkar teh kok. nepikeun ka Nyai Subang Larang, Kian Santang, terus Prabu Siliwangi Kayak sama ku Adi Hidayat sama Adi Hidayat. Ieu cek hate kitu nu ngajar Ada sejarah sejarah bisaan sih eta. Urang memuji ieu hafalanana gitu. Muncul bahasa ingat nama tarehna hebat nih. Saya mah eta masalah silsilah Pak Guru tilu buku sakieu tak kenal sakieu. Silsilahna tah Adi Hidayat bener. Di urang aya silsilah da silsilah wayang golek. Anu Sakieu bukuna teh biasana Ayo di dinya teh. pokoknya saya mau di bulan Ramadan mah ji saya mah naon sih dengan golek we sare dengan golek we cukup bujur ganeng cenah cing Pakai pasal-pasal atuh Pak Yudo. golek sebab naon Tahun naon sama Pak Sunda itu teh. tentang ya ulah kajian-kajian Islamina jero teh ilmu tasawufna tasawuf kasepeunan. wah luhur atuh teh kaberi muncul kuno dayat berpikir saya sunana yang dina golek tapi tasawuf mah hade dina baca Quran we nah can jadi kieu kan gitu oh benar Asap kieu sok tapakuran we mah ahli tasawufnya. Imam Ghazali. Menurut bicara didiklah anakku 100 tahun sebelum lahir. Iya. Terus coba aku akal atuh. tah malam mas teh ngadenge teh keur Gus Bahat teh ceramah 100 di tahun sebelum lahir. Assalam itu salam di salam wah 100 tahun. terus 100 tahun di sebelum lahir.
Adik anak. UGM. Kalau anak 7 paturan urang. Kali cari cing. Mata ceklot baheula ya, dosa 7 paturan. Saya ini coba cek lagi. Kalau mau mas saya disodorin untuk jadi dokter, gak mau saya. Umuman main sama diberi honoris causa dokter, kemarin diberi profesor ku mau. Dokter mah ku Universitas naon di Malaysia teh ditolak. Dan bukan tujuannya eta, mereka pengkajian teh bukan mencari popularitas untuk nilai akademis bukan. Ngan sederhanana hese urutanana Kalau mau Idrus Markama, ya tadi ala nyeng celewe di dia buku ka hareup. Seperti gitu. bari jeung kitu bukan asal jadi. Nah yang serima diberi sorban. Beres sorban dipakai heula. Istri ceramah saya nggak biasa pakai ini saya. Bahas. Baju bodas jika Jokowi gitu Banyak wae dinya ngabodor wae. Ini kalau ada Mbah Mun cenah kan Mbah Maimun nya. Ini cenah dia bakal ini ke saya cenah. Kenapa cenah murid saya mestinya jadi orang tasawuf jadi begini cenah tukang heureuy wae. Biarin aja lah. Masih Mbah paling dihormati atuh. Eta teh Gus Baha teh akina teh pertama juara MTQ Ufad wal Qura anu diayakeun ku NU kan MTQ musabaqah tilawatil Quran teh mimitina teh ti NU tina Ufad wal Qura tah akina teh juara bapakna teh tahfidz dan termasuk pentahsis Al-Qur'an malemah ayeuna Gus Baha masuk kana pentahsis la ilaha illallah. Saya mah gimana? Itu mah gimana cenah? Ada yang berapa kata la ilaha illallah teh? Ada yang 3, ada yang 100 cenah. Ada yang 1000, ada yang 800.000, ada yang 800 juta cenah. Itu mah cenahnya 7 turunan cek saurang sampai 7 turunan. Saya pendek saja ada. Nu pentingnya mah hati cerita. Wah, derbah resep banget bener. Da urang di pikiran Tah eta urang teh cek asamanya rada regreg teh nya taruhlah di kaum Nahdiyin eta jeung Idrus orang Madura la ilaha terus illallah kieu teh cenah teh kitab itu kudu diisi bas ikhlas Idrus lamun di pikiran ku urang la ilaha illallah teh itu teh kalimat anu paling dahsyat di antara kalimat-kalimat thayyibah. muka deui abdi mah ieu Pak anu almarhum teh Kiai Haji Naon sababna anu ti Bandung teh sebab dosen ini lamun kalimat istighfar mah urang astagfirullahaladzim ukur mupus dosa. Tapi kalimat la ilaha illallah bisa ngamusliman. Kamu UIN pendiri UIN ayeuna UIN bala malai dosa jelema anu baheula nu tadina teu muslim punah la ilaha illallah. Tapi nah jelema dibawa dikir armu kalau catatan itu padahal nah ini ada dosen UI aja itu saya lagi fokus benar jelema urang pikir la ilaha illallah mah jauh tina kamunafikan. Nah eta ngabahas la ilaha illallah jauh atuh mah kunaon pake lama budak kunaon pake lama budak kunaon harus astagfirullah gede gininya kalau cuma kemarin la ilaha illallah paling dasar. mata lamun nyebutkeun la ilaha illallah lama budak lama kuba lama sudah wah dipere-perekeun kan ya di dalam otak tah jelema teh geus leungit eta teh tilu teh geus ayeuna teh geus nganggap gampang kana Sebab jelema teh tidak menyadari Tidak menyadari mata kieu ya beda. La ilaha illallah bisa Gusti Rasul mah pos iblis teh geus dibersihan. Di black geus dibuang. Ari urang malah asup setan teh. Sabab posna aya di urang mah. Di dieu teh asup setan teh. Haram ka cenah keur di odaranana teh. Da sabab apa? Yakin asbab yakin makna. Mata urang mah aya naon teh dina hate teh sok bisil keretek-keretek anu goreng jeung eta teh sok diadu mana nu asli urang mana nu lain gitu.
Teh teh dina pos ieu teh. Matak dina kalimat la ilaha illallah teh. Padahal dia sudah Pan ku alih udah saya Allah. itu Ari kan nafsu bisa kan ngomong tempatnya di ngomong. dia nafsu teh. Sudah tahu memang hati. Di antara dua halis di dia nafsu. Matak lah teh kalau Sudah melihat hatinya. Ana nafsu di dia. Makanya untuk melihat hati itu lihatlah dari ucapan. Illa Kalau wa dia teu meraguan ka dia lalu catan. Gitu. Sudah mesti bejakeun atuh. Gus rame amal kan. Kurang teh salah promosi, kurang oge. Lah kalau Kurang urang teh. Pan Umat ieu Islam lah itu teh. salah promosi. Karena iya pan nafsu Beda teh aya di dengan dia umat nafsu agama teh. lain. Tempatna teh. Batur mah karek oge di ruang geus nyebutkeun. Senang dengan Bapa di surga. Batur mah sudah menempati tempat dengan Bapa di surga. Ari urang kumaha? Neraka deui. Apaan kugus bahagia gitu, kugus bahagia. Ini mah Ustaz cenah kalau ceramah paling kita teh nakutin aja surga neraka deh. Ayo cenah berpikirnya itu yang cerdas cenah. Jadi Islam itu tidak akan ada rasa takut masuk Islam itu. Sembahyang aja salat aja cenah. Kenapa harus ini? Kok saya susah-susah, gampang saja cenah. Aya cenah nu salat biarin aja cenah keur ngarokok, baru salat cenah. Biarin aja cenah. Udah kok cepet biarin aja enggak apa-apa, enggak usah dimarahin cenah. Itulah proses Islam. Wah, setus banget. Abi mah cerdas. Eta mah orang teh abi mah gitunya abi menyikapinya pagi itu rada regreg teh. Ternyata Nahdien itu punya tokoh yang lebih sentral itu. Dua muka tokoh. Hiji Idrus Matam lain Idrus Matam atau politikus lain anu hiji teh. Ada ti baheula naon Muka dua Gus Baha. So, para ucap unggul atuh. ngalawan eta mah Adi Hidayat. Jeung Ari Uwas mah alah ari gini jangan gitu empuk. Tabu Yahya rame mah tuh. Buya Yahya tambah we di Serang Banten Uci Kiai Haji Uci dia ngomong Sok aya ngabahas sejarah undang-undang. UUD 45 Soekarno ge pan bicaranya begitu. Bukan dapat saya nih. Nah, cek Saha di Masjid eta teh Sunda Kelapa mah ulama teh nu aya kieu teh. bendera kita merah putih itu dari mana sih asalnya? Yang mencetuskan itu orang Islam. Kenapa buktinya? Lihat hadisnya. Gitu. Merah putih itu bukan ciptaan orang Islam. Itu hasil ijtima para 9 wali, 9 ulama di Masjid Sunda Kelapa. Kira-kira naon? Anu bakal jadi pemersatu teh. Dirakat para ulama teh. Ternyata aya dina hadis. Cekna hadis kudu pake anu beureum naon juga habis apa beureum kertina ieu Amat. ieu beureum ikut ieu mah. sepakat. Nah, di Yukon we di ngawal Pak Karno harita di waktu di Rengas Dengklok teh Pak Yudo. Ayatna teh nerangkeun soal Ama teh seorang kiai, ya putra kiai, tapi tentara. Jadi lamun asup magrib aya Ahmad ngawal. beureum. Itu mega beureum pan. Eta didinya abyana datang waktu subuh. Teh jadi di Rengas Dengklok teh karena apa alasannya teh? Kecamatan kecil. jadi urang Parinal kagak santimur ka ditu ka Jakarta. memang kesan yang terkesan di masyarakat pada umumnya yang namanya puntennya NU itu katanya pasisian. Jadi karena gengsi sebenarnya. Hari ibadah mah da teuing gengsi sebenarnya mah. Itu da ibadah mah hubunganna jeung Allah. Ulama tradisional. Ulah direkayasa ku manusia. Modern Gus Bahama, siapa yang bisa cenah Allah itu cenah melarang untuk menjadikan kamu menjadi Tuhan? Tidak Allah itu. Sok malah Allah mencari menantang cenah Allah cek Gus Bahama. Siapa yang bisa menjadi Tuhannya? Sok. Tapi cenah harus punya orang mah prestasi atuh cenah. Saya mah cek Allah teh sudah bisa membuat dunia, bumi dan segala macam. Sudah bisa membuat siang dan malam. Ini mah baru juga ikut nimrung cenah di sini sudah mengakukan Tuhan, ngebantu bumi, ngabantu nyian bumi ge henteu, ngabangun ieu ge teu bisa. Udah ngaku Ayeuna. Di dia mah mikiran ieu ge kalimat atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Paninya teh jelas keterangan teh. Urang geus muka soal barat tafsir nu cocok bae jeung hati urang teh euy. Yuk nurangkeunana. Terus we digali ku saya teh.
ternyata ketika atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum ta anu bisa diperdebatkan ti ulil amri da ari ketentuan Allah jeung ketentuan Rasul mah geus bisa diperdebatkan geus kunci kenapa geus dianggap kunci ku abi di ujung ayat kalimat farudduhu ilallah wa rasul fa in tanajatum bisayyin panjangnya lamun terjadi perdebatan farudduhu ilallah wa rasul maka ketika ada kalimat farudduhu ilallah wa rasul geus teu bisa diganggu gugat ya geus teu bisa diperdebatkan kunci eta mah lamun cek ieu A cek ieu B itu jadi anu fa in tanajatum bisayyin teh dinu atiur dinu ulil amri minkum ini ada panitia ya hari ngaranna ulil amri itu kan pamimpin nu mana gitu lalu bisa dituturkeun kan gitu eta teh kuncinya jadi ketika paruduhu na teh jadinya nah mun eueuh kalimat paruduhu mah memang dia bisa diperdebatkan gitu ya tapi lamun dirinya aya kalimat paruduhu jadi logikana ketika disuruh dikembalikan lagi ke Allah jeung ka Rasul berarti ini mutlak teu bisa ngagugat deui ya bukan untuk diperdebatkan ngebahas naon kemarin kadang-kadang orang jeli mah sebenarnya mah bisa orang oke gitu ngan tetap kita harus punya pegangan dalam penting punya pegangan terlepas di maca pas bab maca janji mulai harus bahas abang lamun bener untuk itu udah terbatas keilmuan orang Quran geus mun urang mah memori teh ciga pina komputer Pak Google apa